Ya barudak. Ang nyokotkeun HP jung di Teh Ici. Oke, siap. Teh Ici, jadi teh nyokot HP ku Teh Dakem. Ih, bager, teu kenging kitu gaya gending. Di piwarang ngabantun HP ku Teh Dakem kitu nya. Yo, upami nyarios jeung sepuh teh calik heula nya di dinya teh anging bari nangtung kitu. Calik heula ka handap ge. Teras kieu Teh Ici punten di piwarang ngabantun HP ku Teh Dakem kitu. Mun nya, kene mah teu kenging kitu nya bager nya. Muhun sing saai atuh dari sakola. Ici, punten delapan. Mangga, HP-na. Sari bola. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bener. Sia teh, wayah kieu batur mah tuh geus maleunang duit, geus maleunang segala rupa. Ieu gawe molor, jeung molor. Oh, gawean nu sejen apa? Selain molor, Tunduh atuh capek kan penting tos ngaronda. Ngaronda di mana duit ngaronda. Itu apa eta mah tugas di lingkungan atuh. Terus tugas anu jang kamu jadi pamajikan mana? Oh, Ieu gua enak ieu enak duit. Yuk, ulah tamas heula. Ulah, teu tuh kudu tamas-tamas. Ah, ih kuat ke bae getara mandi dengan payu mahal. Kuat, ini. Oh, kudu wae tamas. Oh, menang duit ge. Pusingkeun jelema.